Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di jilbab teu di calana. Asik. Peminga jawab kedah sadayan. Sokomo upami di jilbab bari nuang opak. Aya opakna? Aya. Jadi ngajawab kedah kom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nunda laut dina karamba. Cakep. Para hayam dina cecempe. PF. Nu dariuk cukup loba. Ngajawab salam teu tamat kabeh. Aduh. Melak jati sisi leuweung di ceboran make cai. Cakep. Besi tadi keur malaweung ajaran sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah anu ngabalas salam kalayan ikhlas. Mudah-mudahan dipanjangkeun yuswa, dijebarkeun rezeki, digampangkeun ibadah kalian dilancarkeun usaha. Anu barokah hutang sehingga ngalunas hutangna. Anu tarik amina eta teh anu Boga hutang. gede tanagana. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wa mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum bi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum bi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum bi khair. Rabbi sodri sohri wa yasiri amri wahlul ubatan lisani yaqulu qawli. Neda sapunten sumuring ngadeg di tangan Bapak Ibu sadaya khususnya para pini sepuh di kebun buah ieu. Pak Kepala Desa Dharmajaya Wiwah Perangkat Desa, Bapak RW, Bapak RT, tokoh masyarakat anu kusim kuring dihormat. G. Pak Kepala Desa Neglasari, Bawah Perangkat Desa Neglasari, tokoh masyarakat anu sami hadir ya tempat anu kusim kuring dihormat. Alhamdulillah sim kuring kapeto kedah ngajajabkeun pun anak nyata Jang Yusuf putra Ibu Karmi sareng Bapak Harun Hidayat almarhum. Anu dimaksad nyukcul gaurur anu kapungkur budak carita anu baheula anu dituna diteuneun di handeulem sieum dituna di handuang siang ayeuna disamper ku sim kuring. Alhamdulillah Jang Yusuf henteu lunca-lincil luncat mulang udara tinu tali gadang. Alhamdulillah biasa dijajabkeun ku sim kuring sapara kanca ka kebon buah RT 5. Nah, RW na 4. Nyata hoyong didahupkeun ka Neng Sherly Nur Aini putra Bapak Sona Sutisna miwah Ibu Rohayati. Kumargi kitu tantos sim kuring dongkap ke tempat nalut ngeugeui gapaneut nyemat-nyemat nyatang pinang mung aleutan jalmi unggul. Deda siapunten Pak Sona. Nor wargina istuning sim kuring mengukur reus pun anak tiasa sumping ka ieu kebon buah.
upami ti wagal mah tong dikosongkeun cek dalam murid teh bisi aya naon-naon. Kakumari kitu sakali dihapunten mung ukur aleutan unggul. Teu jingjing teu bawa teu nyuhun teu nanggung. Estuning simkuring mung samung doa saparkanca. Insyaallah kalengkapan perkakas lengkap perkakasan lengkap insyaallah Pak Sona. Lengkap insyaallah. Kumarge kitu tangtos. Simkuring dada sapunten ka keluarga di kebon buah ieu. Tangtosna 0 rupi anu dibantun anu tiasa dituang etang-etang bekal nu teu tiasa dituang etang-etang ngajimatan kapun anak ulah sagala ngadadak. Pidoana wae kasadayana pun anak Jang Yusuf kaneng Sherly Nur Ayani sabada di ijab kabul dina dinten ieu pidoa ti sadayana. Mudah-mudahan sing dijantankeun keluarga anu sakinah mawadah warahmah. Dipercanten kanggo ing keturunan barangkali pamegat sing soleh upami istri sing solehah. Tapi soleh jeung solehah nu jadi anak teu ujug-ujug bim salabim abragadabra. Ye dipupuhuan ku soleh sareng solehana anu jadi indung jeung bapana. Kubarge kitu urang doakeun khusus sabada ijab kabul panganten anyar sing kali dijanteun kula anu sakinah mawadah warahmah. Anu tos hareubeuh sing saroleh oge supaya anak bisa soleh jeung solehah. Bapak miwah ibu anu kusum kuring dipahormat. Tangtos nangtos teraskeun we. Sajam deui mah. Tangtosna kudongkapna sim kuring ka dieu ngukur ngarepotkeun kawit mah bade moal kan mobil moal kompor bade ngalut dan sok isin bisi cuman aya naon. Bapak miwah ibu anu sim kuring dipahormat sakali deui mudah-mudahan sabada ijab kabul khusus panganten anyar sekali deui sing dijantenkeun keluarga anu sakinah mawadah warahmah urang sadaya nutos barari sami sing sakinah mawadah warahmah sing soleh solehah. Amin. Bapak miwah ibu anu kusum kuring dipahormat. Kamana Pak Guru tahiu nya. Teu teh amanat ka sim kuring. Amanat ka sim kuring. Tiwado tong kaparkan panjang. Ka Cieuteun tos ti pasar. Pidato tong panjang-panjang beuteung tos lapar. Wastu sadiakeun we hampura eta mah nyaan. Eta mah naon? Nyaan. Bobodohan. Eta mah ngabodor. Jadi ulah dianggap bobodohan, ulah dia ngabodor. Bapak miwah ibu anu supikuring hormat. Anu salajengna mudah-mudahan dina dinten Kamis. Lamun ngawinkeun ya dinten Kamis, nikahkeun ya Kamis, insyaallah urang doakeun sadayana. Lamun jadi PNS bakal gede gajina, lamun luhur pangkat jeung jabatanana. Pangkatna sahana. Lamun jadi patani bakal sugih mukti. Bro di juru, bro dipantau ngalayah di tengah sawah, loba parena lamun lega sawahna kalayan teu hama. Boro-boro nu saeutik, nu lega ge aya mah garing. Nah, urang adu awe ka Allah. Mudah-mudahan enggal dilungsurkeun hujan anu barokah ka urang sadaya. Bapak miwah ibu anu kusum kuring hormat, rupina moal seueur tinggal biatur. Tanggal sim kuring seueur nyaros seueur lepatna murni kalepatan sim kuring ari resmah pimanaheun. Kali deui nyangakeun. Putus langkung kepan halang bobot sapanon sareng sapakan kaliwat sapanganyaman.
tukangannya mah berenang eta teh ngaradonnya balikan deui hapunten anu sageung-ageungna hayam kate hayam beureum ti pacar Cisarua kanu dokar kuring caperek eureun sarua lapar hayang dahar asa teh dahar we ti mah nya eta da naon lah eta mah lain bobodohan kade lain bobodohan tetep nyan rubina sakitu anu katur billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah matur nuhun ka Bapak Camat anu parantos